Ngarit kenaon Edi? Yang kelenci. Kelenci. Oh, lo bagi barudak lah rembong ngarit itu. Oh. Geus cager gitu? Hah? Geus cager? Alhamdulillah, Bu. Ari si Ijah ka mana di tangan eueuh? Oh, ting ka mana nya eta ting ulin, ting ka mana mah tuh. Da eueuh jeung si Neneng geuningan. Oh, jeung sini nih. Eueuh, Wah, dibawa arulin meureun ieu mah. teu bebeja ka mana duanana? Heuh, nyata. Ampun. Buah-buah euseun saling gebugan we di jalan duaan kitu. Wah, Bu. Heuh da tara akur. Heuh, ku kitu mah tara akur tapi ulah eta mah tuh. Sebab curiga teu bebeja ka mana di. Heuh, nyata ting dibawa ulin ka mana jeung sini nih. Ampun ya euy. Di imah urang keketrok eueuh, di imah si Neneng eueuh. Aneh. Ya kan itu ka imah. Enggeus? Wah, dia. Eueuh. Eueuh nu ngabejakeun ka mana-mana. Ka si Ija eueuh. Urang syukur panggil jeung maneh nanyakeun sugan teh. Orang itu apa? Teu izin. Tuh. Amun balik ketanyakeun heuh duanana ti mana kitu teu ari izin. Kacida pisan. Urang teh geus guda gede gue neneangan ti isuk keneh. Tadi mah isuk mah kewenangan nangis balik kewenangan. Tapi jeung si Neneng teu henteu nyata. curiga urang mah euy ku eueuh duanana gitu. Tapi kadang-kadang akur nyadinya kitu resepna teh. Kadang-kadang pasea gitu. Mane jadi heuh kaduanana ge nyaho nya dia kitu teh. Oh atuh. Ieu ya roti bobaran teh mah nu di dieu ye doh. Oh nu kolotnya. Oh. Waduh ampun. Teh mah. Euy Tanya ahna mah nu itu teh tuh. oh segala Bela. segala dibikeun heuh. Lamun bisa milih mah da bingung itunya aya nyaahnya di. Syukur di lah duanana pikanya lah. Eta ibu ka mana tuh? Heueuh neangan eta duaan si Ija jeung si Neneng. Oh, neangan sarua deh. Heeh, bingung da teu bebeja deui. Tinggal mana pantokana cenah tuh. Tuh di imah eueuh ka jalan kareta biasa sok di jalan kareta eueuh pokona mah urang geus ngelibek ka mana. Mana jo. Teu ngebel teu naon, teu ngabejaan teu naon. Pas nanyakeun urang di ditu ceritanya ka Mang Edi, sugan ka Mang Edi mah izin duanana da sok jeung Mang Edi wae cenah kitu. Tuh nyata. Kaget urang mah hariwang we di ai eueuh nu ngabimbing teh euy. Di tangan ayeuna urang di Sanboga ieu di Paranci teh. Heeh bener. Aya mah geus beres ngarit juga. Tapi engke urang kita ngebel ka urang lamun geus balik kitunya. Atuh kitu lah. Urang hariwang di Aya keputusannya. kadang-kadang si Ijah jeung si Neneng nih sok baturan ngarit bantuan heuh. Ai ku kitu mah. Teuing di jalan kareta ke stasiun urang tepi ka ditu neangan teh eueuh. Itu ka pitu. Moal kitu lalajo Persib. Nah, teuing. Bobo di lalajo Persib meureun. Tapi teh babe, ya teh kira. Da kamari teh ngomongkeun rek balanja baju Persib cenah. Check out teh di si Tiara di Tiara Iong. Eta teh. Heeh, rek meuli baju Persib teh kaosna teh. Da urang teh di bejaan hiji ewang cenah. Da ieu teh Persib lain. Oh, meureun ka ditu. Teuing atuh. Oh. Euy urang rek ini ka ditu di teangan penasaran jadi bisi ku onamnya. Oh, sakatu. Bejakeun namun baliknya. Heeh. Ayo Bang Ede.